Bismillahirrahmanirrahim. Kula ucapkeun ku Anjeun Muhammad man arisaha yarzuku anu ngarizkian yarzuku anu ngarizkian man kum karajin minas samawati tina pirang-pirang langit
Al-Maqru tegas nama hujan. Oh, hujan. Wal ardi sareng bumi. Wal ardi sareng di bumi an-nabatu tegas nama pirang-pirang jajadian. Kul ucapkan kepada Muhammad Allahu eta Allah. Ilam yakulu lamun wae Ilam yakulu lamun wae teu ngarucapkeun kufar ka Allah la jawaba lakin moal aya jawaban ghairahu asaliyati Allah. Wa inna sareng arisannya kami au iyakum atawa aranjeun kabeh ai ahadul fariqaini tegas nama salah sahiji golongan dua. Fariqaini dulu tasnya Zaidaini Wa'aitu Zaidaini Warutu bi Zaidaini. Ini ulah pariqin la'alla eta yakin la'alla udan eta yakin aya pituduh au fi dhalalin mubin atawa dina sasar mubinin anu pertela. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ucapkeun ku ajeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam man arisaha yarzuqu anu ngarizkian man kum karajin minas samawati ti pirang-pirang langit. Al-Maqru tegas nama hujan. Wal ardi sareng pirang-pirang bumi an-nabatu tegas nama jajadian. Kul ucapkeun ku ajeun Muhammad Allahu eta Allah. Ilam yaqulu lamun wae teu ngucapkeun teu ngarucap teu ngomong itu kufar muka Allah. La jawaba lakin wa aya jawaban ghairahu kasalian di Allah. Wa inna sa'arisannya kami au iyakum atawa aranjeun kabeh ay ahadul fariqaini tegas sama salah sahiji golongan dua. La'alla udan eta yakin aya pituduh au fil dhalalin atawa dina kasasaran mubinin anu pertela.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi billah. Artosna katakanlah olehmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapakah yang memberi rizki kepadamu dari langit? Siapakah yang memberi rizki kepadamu dari langit? Dan dari bumi? Dan dari bumi katakanlah, yaitu Allah. Dan sesungguhnya kami atau kamu, kami dan kamu, sesungguhnya kami atau kamu pasti berada dalam kebenaran, pasti ada dalam kebenaran, atau kesesatan yang nyata, atau kesesatan yang nyata. Bismillahirrahmanirrahim. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ardi qulillah wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dhalalin mubin. Dina ieu ayat nyata secara garis besarna Gusti Allah nyindir ke orang-orang musyrik, ke orang-orang kafir, ke orang-orang kufar, pirang-pirang jalma kafir. Dan Gusti Allah bejakeun ku anjeun Muhammad ka jalma-jalma kafir, ka kaum-kaum kafirin, ka kaum-kaum musyrikin. Di situ apaleun cenah saha anu ngarizkian ka aranjeun ti langit, saha anu nurunkeun rizki ka aranjeun ti langit, jeung saha anu ngajadikeun di bumi kana pirang-pirang jajadian. Bejakeun ku anjeun Muhammad jeung Gusti Allah, qulillah nyata anu maparingan rizki, anu ngangsurkeun rizki ka aranjeun ti langit teh, jeung ngajadikeun kana jajadian di bumi pikeun aranjeun teh nyaeta Allah. Gitu. Nyaeta Allah. Jadi dina ayat anu ieu
sabab jalma-jalma kafir, jalma-jalma musyrikin, kaum-kaum kafirin ente iman ka Gusti Allah, ente percaya ka Gusti Allah, tara ibadah Gusti Allah, ente arapaleun manehna bahwa anu ngarizkian ka maranehna teh nyaeta Gusti Allah, anu ngahirupan maranehna teh Gusti Allah, anu ngarizkian maranehna teh Gusti Allah. Maka Gusti Allah bejakeun ku anjeun Muhammad ka jalma-jalma kafir sanyana anu nurunkeun rezeki ka maranehna teh ti langit ku berupa hujan, eta teh kami jeung Gusti Allah. Jadi anu nurunkeun kana rezeki ku berupa hujan teh nyaeta Gusti Allah, nyaeta Gusti Allah. Jadi hujan teh ngarupakeun rezeki, ngarupakeun rahmat keur jalma, bahkan keur jalma unggul keur sakabeh makhluk Allah anu aya di muka bumi. Eta teh ngarupakeun rezeki, ngarupakeun rahmat. Sabab dina nalika turuna hujan, dina nalika turuna hujan, sakabeh pepelakan, sakabeh jujukutan, sakabeh tatangkalan jarahadi. Itu sakabeh tatangkalan jarahadi, sakabeh jujukutan jarahadi hararejo deui. Dina nalika keur teu aya hujan, eta tatangkalan, eta jajadian, eta jujukutan teh bukan berarti terjadi. Itu bukan berarti terjadi, tapi itu subur. Itu dina pada kurang manfaatna keur jalma-jalma, keur sasatoan, itu keur makhluk anu sejenna. Itu mata kuayana turun hujan teh ngarupakeun rezeki, ngarupakeun rahmat keur sakabeh makhluk Allah anu aya di muka bumi. Sabab kuayana jujukutan hararejo teh itunya keur sato anu sok padahal jukut mah eta teh barungaheun. Itu keur sato anu sok padahal jukut mah barungaheun. Lamun ditanyakeun ku urang kabeh nya teh bisa ngomong tuluy ku urang ka arti bahasana. Ya sok urang teh dibere jukut anu hejo. Nah rek tanyakeun ku urang teh maneh bunga teh dibere jukut nu kieu. Tah mah ngajawab mah berarti sebab keur ibaratkeun ieu berarti ngajawab mah. Pasti bunga satu ogena, itu bunga satu ogena. Boro-boro pangkat satu, nya pangkat jalma ogena, contohnya. Jalma anu sok resep karena daun-daunan, semacam daun bayam, daun kangkung, daun sambel, genjer, semacam anu berupa daunan, semacam anu berupa daun, anu berbentuk daun, anu sok di alat manfaat ku jalma, anu sok dituang ku jalma. Nalika eta daun-daunan hararejo terima, itunya kan bisa di alat manfaat, bisa jaba, bisa didahar nya nepikeun ka payung dijual ogena. Itu nepikeun ka payung dijual ogena berharga.
Tapi ketika daun-daunan eta kehujanan teu siram teu cebol itu boro-boro di alat manfaat jalma, ya boro-boro bisa dituang, ya boro-boro bisa dijual gitu. Dituang bagian kadang-kadang jarang gitu. Nah, contohnya daun satu hari begang mambagang daun satu kadang-kadang ngalak jago gitu. Ya, ayat kira-kira ngalak lain berjama dibikin kau, dibikin kami itunya. Tapi ketika ada daunan hal itu beli, ya ngalora beli, gerara dibeli, buaya dan turun hujan, maka aja dijadikan kemanfaatan itu jalma biasa dituang, punya bahkan ketika bisa dijual berharga. Itulah rezeki. Itu jadi hujan teh ngarupakeun anugerah, ngarupakeun rezeki keur jalma, keur sakabeh sasatuan, keur sakabeh makhluk Allah anu aya di muka bumi. Itu mata kayaknya keur musuh hujan mah nuju utama teh jararadi. Itu tatangkalan jararadi itunya ngararak deui atuh Jawa oge dan akur ngararak deui. Kalau semuanya masalah balik ke punya sama yang usul jenis mati pentingnya oleh 3 wajib. Jadi merupakan visi kerusakan cara jadi sakabeh karena sabarnya pelayanan turun hujan yang ciri nak bararuku hujan, ciri nak bararumah pelayanan turun hujan di mana-mana aya hujan ku Allah dimusulkeun hujan nepi ketika dina waktuna aya bulana bahkan aya tauna nya karasa kurang ribuna karasa kurang butuhna ku cai hujan karasa butuhna nya urang ku lungsuran hujan di Gusti Allah. Maka aya dina salat lagi aya salat istisqa khusus pikeun mereka hujan. Anu dilaksanakeunana sakadar dina waktu keur hawa berkumpul keur hujan. Itunya berarti jalma teh dina nalika teu aya lungsurna hujan, dina nalika teu aya dan Allah teu ngalungsurkeun hujan, maka kacida butuhna, kacida priorina kucai hujan, nya lungsuran hujan, lungsuran rahmat di Allah Subhanahu wa taala. Jadi ngarupakeun rezeki hujan teh nya pelayanan lungsur hujan teh pepelakan jararadi dunya anu sok baruahan geus hujan terima anu sok parucukan anu sok pucukan di gitu nah melakata oge jadi dina hasil pepelatan eta nya kuayana disiram Gusti Allah lungsur hujan nah maka dijadikeun kamanfaatan anu sok buahan jadi buahan bisa dialat manfaat di jalma bisa dijual bisa disodakohkeun jeung sanes-sanes maka kalau kita dibejakan ke jalma-jalma kafir, ke jalma-jalma musyrik, ke jalma-jalma anu beriman ka Gusti Allah, bejakan ke Gusti Allah, bejakan Muhammad ke jalma-jalma kafir, ka kaum kafirin sanyana anu ngamusuhkeun hujan di langit teh adalah Gusti Allah. Wal ardi nabatin jeung tina taneuh jeung tina jajadian anu aya di muka bumi anu ngajadikeun kana sakabeh jajadian anu aya di muka bumi anu aya di tanah di muka bumi ieu teu aya di iwati Gusti Allah gitu. Nya jalma sakadar pangkat melangkung bisa melakukan anu ngajadikeun Gusti Allah, menghirukeun Gusti Allah
itunya jalma sadar bisa melak jeung ngagemukan bungkul saja tuh kituna itu jalma. Nah geus dipelak teh lamun ku Allah teu dijadikeun meureun pae ngan lamun ku Allah dijadikeun meureun hirup sakitu kituna jalma. Itunya maka dina nalika urang pepelakan dina nalika urang naon tatanduran atau pepelakan nya ulang boga rasa urang bahwa eta bisa hasilna pepelakan teh adalah seluruhnya jasa urang. Ya, ulah boga rasa urang dina nalika pepelakan teh dina nalika eta pepelakan hasil nepikeun ka dikeresakeun buahan ku Gusti Allah lamun sok buahan ya lamun sok daunan nepikeun ka dikeresakeun daunan ku Gusti Allah nya urang ulah boga rasa bahwa eta pepelakan nepikeun ka bisa itu teh adalah jasa urang. Ulah boga rasa saperti kitu. Sabab lamun seperti dijadikan ku Gusti Allah, lamun seperti dihirupkan ku Gusti Allah, nya teu dimontokeun ku Gusti Allah, teu dibuahan ku Gusti Allah, teu didaunan ku Gusti Allah, maka eta pepelakan teh moal bisa jadi seperti itu. Bisa jadi seperti itu. Jadi orang bisa bisa tafakur, bisa nafakuran karena kejadian karena keayaan namun sekurang misalkan kepelakan bisa dijadikan tafakur kurang ya tina pepelakan eta mimitina lebih itunya dirinya bahkan diritina mansikina itu tuluy kurang mansikina sikipol tuluy kurang dibukeun ya geus dibukeun terjadi geus jadi dipelakeun geus dipelakeun digemukan nya berkeliling dengan berjalannya waktu itunya dengan berjalannya waktu ketika daunan bahkan daunan loba contoh dan sebagainya itunya dan sebagainya itulah ya kekuasaan Gusti Allah gitu. Jadi lamun sekurang mereka lepas karena eta kejadian ogena bisa pikiran orang tapi ka Gusti Allah bisa kapikirnya ieu teh kekuasaan Gusti Allah ieu teh dadamelan Gusti Allah nya jalma eueuh nu mampu ngajadikeun eueuh nu mampu ngahirupkeun dunya jalma sakadar bisa ngelakukeun nya nu ngahirupkeun nu ngajadikeun jeung sanestan mati walti Gusti Allah. Maka timbul dirinya lamun urang geus ngalenyepan nepikeun ka non mikiran kekuasaan Gusti Allah maka pasti urang dirinya bakal nepikeun ka hayang boga rasa hayang syukuran ka Gusti Allah. Itu boga rasa hayang syukuran ka Gusti Allah tina asal pemikiran kekuasaan Gusti Allah. Itu tina asal pikiran kekuasaan Gusti Allah. Menawi itunya dina leresan sagala rupi anu jadi di muka bumi rek juputna rek tatangkalana rek daunana jeung sanesantena eta teh wasilah lungsurna hujan ti Gusti Allah wasilah lungsurkeunna hujan ti Gusti Allah maka kajadikeun rezeki keur jalma-jalma keur sasatoan sakabeh makhluk anu aya di muka bumi. Gitu. Jadi upaya lungsurna hujan mah boro-boro jalma sasatoan ogenan padona nya sabab sasatoan ogenan butuh kana cai ngabutuhkeun kana cai lain jalma we ngabutuhkeun kana cai teh sasatoan ogenan sanajan embe misalkan embe karang minum nya tapi anggar ngabutuhkeun kana cai kitu nya sabab ari mah nya lamun ditinggalikeun ku urang eta mah iraha ngarotna iraha ngaleunna nya eta mah itu sangat diberi nanti akhirnya daun-daunan jemput sementara ayat berajunan nyampe diberi cai kelas jalma tanah ya berarti tapi kita kahampangan kembali nah tapi kita tambah ya remah itu saja terminum nah secara sekilas orang tidak pikir
nya hari minum tanah air itulah kawasan Gusti Allah, ini kawasan Gusti Allah. Maka pikir kurangnya cek syariat cek kurang lamun tahan lamun teu nginum berarti mati. Tapi cek Gusti Allah begitu. Sampai pakai ogenan tahan minum air imas air kosong. Itu berarti dina resah ka kawasan Allah moal kaharti pikiran jalma. Moal nepi pikiran jalma mikiran ka kawasan Gusti Allah kumaha carana di mana cairna nya bisa ari miceun hayu ya ari manusia tahan. Oh, pikiran ada tahan tapi itu Gusti Allah langsung kawasan Gusti Allah maka hati kumaneh masalah betamah bagian kami anu maturna itu nya Gusti Allah maka hati dinalban mereka maka hati kumaneh maka hati ku jalma salah betamah bagian kami anu maturna kana perkara anu saperti itu gitu kan secara pikiran urang beureun eta cai kahapanana teh eta teh dina daunan siga sabab ari ieu mah tahara nya berarti dina daunan mengandung cai cairna jadi cai ini gitu jadi cai kahapanana itu ari jalma makan ka hati gitunya panas sok teh jalma da sok minum ai jalma hari umbe mah minum darah di osok. Oh, terhati aku pikiran jauh. Hanyalah Allah yang tahu. Semua itu hanyalah Allah yang tahu. Sebab Allah akan mengurus dinana, Allah akan mencipta dinana, Allah akan menjadikan bisa seperti itu. Iya. Maka kurangnya Gusti Allah mata kajalma-jalma kafir bejakeun marisian kajalma-jalma kafir ogenan nya adalah Gusti Allah. Sakabeh jalma sakabeh makhluk rek jalma kafirna rek jalma Islamna nya rek jalma tara ibadahna rek jalma sok ibadahna kabeh ku Allah teu dipisah-pisah kabeh dirisian Gusti Allah dina waktu keur di alam dunia. Kalimat nya kabeh dirisian Gusti Allah nya Gusti Allah wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Gusti Allah teu aya hiji sasatoan anu aya di muka bumi nya kecuali illa 'ala Allahi rizquha kecuali Allah anu ngarizkianana. Itu kecuali Allah anu ngarizkianana. Sakabeh sasatoan, sakabeh jalma, sakabeh makhluk Allah anu aya di muka bumi teu beri ngarizkian diwati Gusti Allah. Itu diwati Gusti Allah. Nya timimiti sasatoan anu pangleutikna pikeun ka sato anu panggedena kabeh dirizkian Gusti Allah aya waktuna pikeun ngamenangkeunana rezeki ti Gusti Allah pikeun narimana rezeki ti Gusti Allah. Contoh cak-cak ya cak-cak hirupna punya hirupna di luhur gitu maksudnya di luhur teh tara hirup dina tanah tara cisik dina tanah dina bangunan punya dina tatangkalan dan sebagainya ininya eta cak-cak karosokna punya karosokna teu seperti Jawa nya kadang harana eta cak kadang eta reumir nya usum siraru dahar siraru gitu usum laleur dahar laleur gitu jeung sebagainya gitu padahal muncul pikiran urang nya eta rezeki cak kadang lamun dahar siraru rasa indina aya siraru lamun dahar reumir kan reumir teh bisa hiber rasa indina guna cak itu lamun dahar laleur dunyakan saidengna tara saidengna aya laleur gitu tara pas eta laleur tara pas cicingna di deuk cak tapi geuning hari itu cak ogenan nya kabage anggahan kabage rezeki bisa gitunya kalau rezeki itu oh berarti anu ngarizkianana iwati Gusti Allah. Nah, iwati kembali ke Gusti Allah. Oh
ogina itunya sanajan para sajeuna kadaharan kadeukeutan manehna tapi geuning harirup geuning disaudahan itu geuning mah rezekina dibere ku Allah itunya atawa manuk itunya manuk daharna eta manuk kadang-kadang aya manuk anu daharna sarua jeung jalma punya sarua jeung jalma maksudna punya daharna teh aya nu dahar pare nu dahar beas punya itu dan sebagainya. Sanajan eta manuk tara pepelahan punya sanajan eta manuk tara pepelahan tapi geuning aya rezekina nya aya rezekina teh eta manuk ngan ari manuk mah tara mikirkeun keur poe isuk di mana-mana harita poe harita geus seubeuh geus cicing isuk neangan deui isuk mah itu beda jeung jalma ari jalma mah ayeuna geus aya jang poe isuk can aya jangan masih kene kapikir itu masih kene kapikir kumaha poe isuk itunya itu ka batu itunya kumaha poe isuk namun ayeuna poe ayeuna aya dahareun jang isuk can aya kapikir kumaha isuk tah namun ayeuna bakal aya kene nya jang isuk poe ayeuna can aya nu nganeuran kumaha poe isuk dahar nya ayeuna mah aya kan kumaha jang poe isuk jalma mah aya kalana kitu tapi makhluk mah nya harita seubeuh geus isuk hayang deui neangan deui itunya manuk ogenan sugan itu manuk tara bakal jang poe isuk nya manuk non ka sawah mau keresek atau mau karung pirajeunna itunya aya manuk sugan dina sukuna kain keresek itunya kawadahan pare nya tuluy dibawa kana sayana nya oh berarti eta manuk teh itunya taharna akan sakadar pikeun harita ngumpul untuk mikirkeun poe isuk harita seubeuh isuk aya poe deui masih kana hirup neangan deui keur isuk mah gitu neangan deui keur isuk mah itulah manuk nya itulah manuk jadi sasatra ogena nya aya rezekina aya waktu nya aya waktuna diberi rezeki Gusti Allah itunya aya waktuna pikeun narima rezeki ti Gusti Allah ya seperti kan lauk punya lauk cicing dina cai punya sebetulnya dahareuna lauk aya di darat ya kurang lauk moal bisa dahar moal mangidar lamun teu dibere ku jalma ya lamun teu dibere ku jalma tapi geuning lauk sanajan teu diparogenan teh hariru nya oh berarti eta lauk teh aya rezekina ti Gusti Allah bagian khusus bagian lauk itu bagian lauk maka dina eta urang bisa tadaburul makna tafakurul makna ina sasatuan urang bisa tafakuran kana sasatuan tafakuran kana jajadian tafakuran kana kakawasaan Gusti Allah anu dikenakeun ka sasatuan anu dikenakeun ka jajadian anu dikenakeun ka jalma itu jadi orang tafakur teh kudu orang tafakur teh tafakur sa'am khairun min alfi karam ya tafakur teh urang kudu mikiran kakawasaan Allah namun saur apa mah urang teh cicing sisi wahangan cenah kitunya saur apa mah mereka naos cicing sisi wahangan ningalikeun cai punya eta cai teh kakawasaan Allah nya terus anu ngarupa pikeun ka pikiran urang teh nepi ka Gusti Allah urang cicing deukeut kejadian itunya pikiran kakawasaan Allah ngajadikeun kana eta kejadian ngajadikeun kana eta pepelakan wantupna pikiran urang nepi ka Gusti Allah itu nepi ka Gusti Allah maka urang tafakur diri kehelaan kulawatan tafakur karena bangsa jadian di sesatuan tafakuran diri urang itu yang tafakuran pada diri urang bageula mau urang teuti itunya bageula mau urang teuti geuning ayeuna ge leutik keneh ya ayeuna ge urang leutik keneh leutik mah
itunya napakuran diri beberapa orang leutik teu bisa kukumaha sakada bisa usah musik kumpul geuning ayeuna mah urang teh pikeun ka gede pikeun ka dewasa itunya pikeun ka naon bisa lempang ya bisa dahar bisa usik bisa mani bisa ngobrol dan sebagainya. Oh, kurang tina napakuran diri urang ge bisa pikiran urang atau urang nepi ka Gusti Allah. Dengan nepi ka Gusti Allah. Gitu mata sakapun-kapun mah kudu napakuran kana diri teh. Nya urang bisa ngomong tapakuran, urang bisa limpah tapakuran ke urang pikiran. Nah, bisa orang nepikeun ka urang ngucapkeun teu aya deui tentunya anu kawasa kana nyiptakeun jalma, teu aya deui anu kawasa kana nghirupan jalma, kana ngaotan jalma, kana musikeun jalma, kana ngamalikeun jalma, kana ngarizkieun jalma dan sebagainya iwal di Gusti Allah. Iwal di Gusti Allah. Mata dina barokna nya wasilah urang bisa bertumbuh angka badan urang membageula asal leutik nya ayeuna jadi gede nya awak teh itu misalkeun baheula mah urang teu bisa kumaha sakala bisa usah musik kumpul ayeuna mah geuning jadi bisa berumpatan dan sebagainya. Nya eta teh rizkina beda dirizkian ku Gusti Allah, daharna beda dirizkian ku Gusti Allah, bisa nepikeun ka teh sadayana kakawasaan Gusti Allah. Itu sadayana kakawasaan Gusti Allah. Nawi nya dina leusan eta sadayana ku Gusti Allah dirizkian Allah wila untuk bisa Allah warizkian rasa kabeh jalma anu aya di muka bumi bahkan lain jalma ukur tapi sasatuan sakabeh makhluk kabeh ku Allah warizkian itu kabeh ku Allah warizkian itu mata ku aya anu hujan teh ku aya anu hujan teh menjadikeun rahmat menjadikeun rezeki pikeun sakabeh makhluk Allah anu aya di muka bumi anu aya di alam dunia. Itu kata kadua teh nya tadi nalika tos urang sok kadua Allahumma inna rizqi fi samai fa'anzilhu iki Gusti ngalungsurkeun saumpamina rezeki abdi aya di langit fa'anzilhu maka mugi Gusti ngalungsurkeun kana eta rezeki ieu baik kana fil ardi Fa'afridhu ta'amil Gusti saumpamina rezeki abdi aya di bumi mugi dikaluarkeun ti Gusti wa in kana ba'idan faqalibu lamun rezeki abdi teuing mugi dicatatkeun ku Gusti mata Tuhana wa ta'ala Tuhan Tuhana wa ta'ala sabab teh urang teh keur mentarisi ka Gusti Allah itu permentarisi ka Gusti Allah lamun rezeki urang aya di langit mugi dilungsurkeun lamun aya di bumi mugi dikaluarkeun lamun jauh mugi dipikeun jauh salah lamun jauh mugi disakakeun kedua ka Gusti Allah sanajan rezeki geus dipastikeun ku Gusti Allah tapi urang perlu ngadua perlu nyuhkeun ka Gusti Allah perlu ikhtiar perlu nuntun ku cara ngadua ka Gusti Allah ku cara ngadua ka Gusti Allah mawi nya urang di lungsuran hujan teh ayeuna musim hujan tentunya untuk para pelakan musim halodo tentunya heureun para pelakan teh musim hujan deui pelakan deui itu teh ngarupakeun salah sakios anugerah rezeki rahmat Gusti Allah anu perlu urang bersyukuran anu perlu urang bersyukuran anu perlu urang bersyukuran anu perlu urang dinikmati mawi ya urang kadua nalika musim hujan teh kadua nya ka Gusti Allah pangayeun hujan teh mugi dijadikeun rahmat teu kurang
Nah, sebab di Batu Mati ayeuna musim hujan teh aya banjir wae, nya aya longsor wae gitu dan sebagainya. Kurang lebih alhamdulillah musim hujan tahunan nya teu kabanjiran, teu kalongsoran, dikersakkeun salamat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tersakkeun salamat nya ku Gusti Allah dina bahaya dina naon bencana dan sebagainya. Wa inna awliyakum ra'ala hudan awfiyullahi mubin. Sanyana kami atawa kabeh bisa saiji golongan la'ala hudan yakin bakal menang dituduh awfiyullahi mubin atawa dina kasasaran anu nyata. Sanyana kami sanyana alaji kabeh maksud alaji kabeh ka kaum musyrikin ka jalma-jalma musyrikin ka jalma-jalma kafirin la'alla hudan ayakin bakal menang dituduh au fi dhalal mungkin atawa aya dina kasasaran anu nyata. Gusti Allah sanyana alaji kabeh terkadang bakal menang kana pituduh, terkadang salilana bakal aya dina kasasaran. Itu bakal aya dina kasesatan. Gitu. Jadi terkadang jalma kafir teh jalma kafir ogena kadang aya anu menang pituduh, aya anu menang hidayah, aya anu salilana cicing dina kasasaran. Itunya contohnya jalma-jalma kafir ogena nya ayeuna keseueur itu jalma-jalma kafir, jalma-jalma luar Islam anu marasuk Islam anu arasuk kana agama Islam anu caricing dina agama Islam. Oh, berarti nandakeun bahwa jalma-jalma kafir ogena terkadang meunang dituduh, terkadang salilana cicing dina kasasaran anu nyata. Mata kalau jalma kafir ogena zaman ayeuna yang nawa suatu ayeuna loba jalma-jalma kafir anu arasuk Islam anu geus mengakui bahwa agama anu bener teh adalah agama Islam, anu geus mengakui bahwa agama anu lurus teh adalah agama Islam. Insyaallah inna dina indallahi Islam, ini agama bilbahan insyaallah kecuali agama Islam. Kecuali agama Islam atau bersobat jalma-jalma kafir anu masuk Islam anu mengakui bahwa Islam itu adalah benar, anu mengakui bahwa Islam itu adalah agama yang lurus. Agama yang lurus. Berarti kata jalma-jalma anu masuk Islam teh adalah orang-orang kafir, orang-orang luar Islam anu geus menang pituduh, geus menang hidayah dari Gusti Allah, pikeun ka anu arasuk Islam mengakui kebenaran agama Islam. Anu sajeuna mah aya ge bahkan loba jalma anu masih kena cicing dina kasasaran, cicing dina keluar agama Islam, henteu mengakui karena kebenaran agama Islam, henteu mengakui karena kelurusannya agama Islam. Maka dinya geus aya dina Al-Qur'an Gusti Allah au fi dhalal mubin atau jalma kafir teh aya anu salilana cicing dina kasasaran. Aya jalma kafir teh anu salilana nya teu pernah mengakui bahwa agama Islam itu adalah benar. Aya jalma kafir anu salilana itu mengakui bahwa agama Islam itu adalah agama Islam yang lurus, adalah agama Islam yang benar. Itunya marana nepikeun ka hirupna, nepikeun ka maotna marana aya loba jalma kafir anu teu pernah mengakui kana agama Islam. Itu maka jalma kafir ogena tentunya Gusti Allah ngajak dina aturan Islam jalma kafir ogena selagi eta jalma kafir teu musuh ka agama Islam, teu ngaganggu ka jalma-jalma Islam, maka teu kudu diganggu, teu kudu diganggu. Lamun eta jalma-jalma kafir ngaganggu ka agama Islam ku berupa kumaha wae, ku cara kumaha wae, maka Islam teu di mana-mana diganggu ku jalma kafir, maka memang kudu
kumaha namun perlu diperangan dan sebagainya. Itu kan namun mencengang rumah misalkan berupa kumaha atau berupa pegawaian atau berupa politik dan sebagainya untuk kudu diganggu kemarin. Itulah jalma-jalma muslim. Jalma-jalma kafirna, jalma-jalma muslimina, jalma-jalma anu salilahirun anu pernah mengakui karena kebenaran agama Islam, anu teu asup Islam, anu teu kembali karena agama Islam. Kata Gusti Allah, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Allah mengampura jalma musyrik Gusti Allah wa yaghfiru ma duna dzalik. Allah bakal mengampura karena salian jalma musyrik. Mata di tempat dimana jalma kafir anu teu mengakui karena kebenaran agama Islam, anu teu ilu asup karena agama Islam, anu teu nuturkeun karena aturan Islam, nya anu teu cicing dina agama Islam, maka di tempat dan Gusti Allah disukan eta bagianna tempatna neraka. Itu bagianna tempatna neraka. Tapi jalma-jalma kafir anu akhirna dina kehidupanana masuk agama Islam, mengakui kelulusannya kebenarannya agama Islam, maka pasti jalma kafir anu eta dina nalika mautna bakal diakhiri ku maut husnul khotimah dina akhir hayatnya. Itu tak loba jalma anu menyesal itunya masuk Islam menyesal karena najakal itunya jalma najakal baheula teh itunya langsung cicing dina agama Islam. Nah bahkan ayatnya dua saudara yaitu masih kena parawan, masih kena parawan asup Islam buana, dengan asup Islam buana. Jadi ceritanya pamehna punya jadi tempat nanti dekat ke masjid, yaitu dekat ke masjid. Jadi begitu ada tiap-tiap ada kakupin kemarin tiap-tiap jalma Islam berjamaah, sholat, ibadah dan sebagainya, kesaksian kemarin nyaman kemarin itu. Akhirnya itu pikir untuk namanya benih benar adalah agama Islam. Dan untuk namanya leser buku panduan sholat, itu panduan sholat ada kuliah itu beli buku panduan sholat dibaca namanya misal sholat hari pertama apa diumumkan kumaha ya sholat kumaha caranya itu kumaha cara nantuna berkila manehna berkiyakin hatena tuluy manehna tanyakan seorang ustaz nanyakeun itu ka ustaz nanyakeun ka ajengan nantuna manehna asup Islam duana itu asup Islam duana. Itu berarti eta jalma teh geus meunang hidayah ti Gusti Allah. Itu geus meunang hidayah ti Gusti Allah, geus meunang petunjuk, geus meunang petunjuk ti Gusti Allah. Itu. Dina larasan eta urang kudu bersyukur. Urang naon lahir dari keluarga Islam. Lahir dari keluarga yang beragama Islam. Geuning baturnya anu hayang asup Islam teh teu gampang. Nya batur jalma-jalma kafir anu hayang asup Islam teh teu gampang. Kitu bae teu bisa hari kahayang tuluy bisa asup Islam teh kitu bae, tapi melalui proses sekarang aya bisa heula dunya keluargana dan sebagainya. Urang patut bersyukur kepada Gusti Allah, urang terlahir dari keluarga yang beragama Islam, nya tuluy urang ayeuna dididik di agama Islam, bahkan di tempat pendidikan, di pesantren, di tempat ngaji, di tempat ilmi, maka urang kudu bersyukur kepada Gusti Allah. Alhamdulillah urang lagi punya
cicing di agama Islam, bari cicingan di pesantren, di tempat tolak ilmu, di tempat yang ilmu, kurang benar-benar memanfaatkan waktu, dunia manfaatkan waktu, kurang di pesantren masalah orang di pesantren, awal akhir kurang kembali ke lembur masing-masing, kembali ke asal masing-masing, barulah kurang ini di mana isukan kurang balik bakal ramah. Di makanan teh berarti balik teh orang teh suka teh balik tempat bahwa orang pertama hidup mereka pesantren nyata kalau masing-masing itu kalau masing-masing. Maka mudah-mudahan orang cicing di tempat pendidikan teh, cicing di pesantren teh orang ulang selesai jadi jalma anu diangkat derajat ke Gusti Allah, nya anu diluhurkeun derajat ke Gusti Allah, dijadikeun ulama ulama imam muttaqin dan ahli ilmu, ahli ibadah, nya ahli menyebarkan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Amin. Itu kata Quran kudu betah di pesantren, kudu betah di pesantren. Undang ulama kerana pesantren, nyajak senior teh, cuma bicara teh, orang yang utama pesantren, cuma kedua kabur. Ceritanya punya kerana pesantren teh, nyajak nunggal teh di pesantren yo, di pesantren kedua kabur. Nah, hari-hari itu ada sama kalau kita lihat situasi di pasar itu seperti kumaha. Ya, hari-hari itu baru pikiran dua kamu bau dari acang, itu dari acang. Sebab kalau kita pasar itu gus umur kayak itu maksudnya lain gede, jadi paling gede. Ya, jadi kaburu ke pabrik dulu pula. Guru ke pabrik kerupuk bola bukan jual setengah terus di pabrik kerupuk masuk ke pesantren di mata itu tidak bisa lagi ada tawaran di pabrik kerupuk kata itu tidak bisa lagi ada tawaran di pabrik kerupuk yang keluar ke pesantren jadi kabur ke pabrik kerupuk bola bukan jual setengah balik ke lembur yang pesantren yang masih 3 rumah rasanya pesantren. Nah ini ke pesantren. Ya, ini di pesantren teh batur teh jangan menawa 40 poin Allah kembali dengan cepat teh. Boro-boro geus 40 poin yang boro-boro geus menawa 40 poin kakala saminggu geus sayang balik. Ya. Kakala saminggu geus sayang balik jadi dikobong yang balik. Ya, jadi dikobong teh batur alur. Ya, dari sampara ini coba yang balik itu jadi yang balik. Di Bali kesimpulan aja karena sambung di Bali sakit di kuliah sekolah ini Bali keluar Bali di luar tapi akhir nama dengan betah punya di pasar sengaja itu juga kapal gena tetap betah main di sengaja tetap betah di pasar berarti di pasar lain masalah buang kabur tapi masalah kurang cita-cita orang nyajing kayak orang dan ini roba buang kabur bertahan Ya, hari kata
hijau SMP tuluy keluar mereka malih di lawang ya sebab hari masa mereka dengan tahun saya 3 tahun saya dengan sampai sana ini yang terasa aku abi mah bahwa 3 tahun masa mereka bisa mau 3 tahun masa bahwa sama abi dari ayeuna mereka sekarang itu sekali dulu ini cakap tahun ya tadi hitung-hitung bisa orang hasil orang pesantren bisa mau dulu beginilah itu jadi sudah kuliah waktunya ya orang teh sudah atau ayam yang sambina diri orang teh di pesantren dari ayam di Kabawa Bali itunya ayam Kabawa Bali di pesantren itu mata keluar SMP itunya tolong kembali dia terjun di pesantren itunya sore kawin masih boleh maka bulan-bulan tujuan orang bulan niat orang bahwa tujuan orang bisa jaga sekolah tujuan orang adalah ngaji adalah pesantren adalah mencari ilmu maka sok pikir-pikir orang ayeuna sampai orang bahwa pikir-pikir apakah orang lebih baik orang cicing di pesantren ngaji lebih baik orang keluar namun keluar orang namun terus di sekolah namun lebih pindah ngaji mereka pabrik ya rek cicing di imah atau rek rumahan nanti kukuh tujuan namun orang rek cicing di imah rek gawe naheun namun orang rek usaha namun orang rek terus sekolah rek di mana namun orang rek terus pesantren rek mana kalau kalian ngaji mah di mana-mana kayak gitu jadi dari para orang bidang pesantren misalnya kan dia ada suara mereka dan dia ada suara itu maka ya pertahankan diri masing-masing untuk tetap cicing di pesantren untuk tetap cicing di pesantren mencari ilmu ya sebab hari judul menggaya udah menggaya sahabat ini yang banyak kenangan penuh kenangan ketika orang bersawan berarti keluar ke pesantren penuh kenangan kenangan ketika orang makan bersama kenangan ketika orang lomba ketika orang mandi bersama maksudnya lagi dengan ketika orang kawin kenangan ketika orang jadi kenangan di pesantren selamanya tidak akan terlupakan kalau selalu berkenang kan selalu berkenang tempat indah untuk di pesantren walaupun keadaan sederhana walaupun makan seadanya itu tapi di pesantren indah walaupun dah ada gendang nangka itu misalnya itu nama banyak para lama dan jadi tujuh nangka tujuh nangka tusuk nangka tului tujuh nangka usul hal jadi ke dalam sawah itu pucuk nangka pertil nangka masing-masing itu bahwa pertil nangka itu jadi kecil sawah
Kasih juga sebenarnya tapi tidak yang menjadi selalu bersama diwajib kebersamaan kehidupan di pesantren. Tetap sebabkan kita sampai yang bahwa itu yang tadi kayak waktu nanti itu. Nah, jadi simpul masalah, ini simpul masalah. Jadi insyaallah Rakan Nabi Muhammad bejakeun ka jalma-jalma kafir, ka jalma-jalma musyrik sadana anu ngarizkian naha anu ti langitna atawa anu jadi di bumina adalah Allah. Wa inna iyyakum la'ala hudan aw fi dhalamin mubin. Shadaqallahu